Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar, santri baheula loba nu jadi kiai masyhur, sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawahna lega teu nyaho macul, ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri. Kiai baheula loba kebonna teu nyaho melak nanaon, ketika rek muludan di pasantren cau ararasak, ceuk kiai ti mana jang ieu cau pangirim saha? Ama ti kebon ama ku abdi dipelakan geuning kanggo muludan, kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoeun aya lauk beak wae pan sero na di kobong. Kira ada curiga ya, ya mantan komandan sero di dia ya. Punten punten mantan mantan sero punten. Tapi ridho eta guru ridho. Naon sababna? Ketika guru butuh tenaga santri teu hese, sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri. Ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat di katebihan hayang digero ku guru, jang bager ceng bager kasep ka dieu mohon ama henteu keur riweuh henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa aya kumahaneun nya, pangbersihankeun, pangumahankeun, pangrapikeun di dapur mangga ama, hayang dititah santri baheula mah. Beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil ti jero imah kaluar aya apa aya apa sing grabeg kalalabur asup kana bedug nu nyelap kana kohkol. Santri tolol nu kitu nyet amit jaga akhlak. Guru ninggalang butuh butuh tanaga mun keluar urat beuheungna gegerewekan aya santri teu di dinya tanu ngadenge malah nyumput teh kieu akang akang main game si goblok mah. Ih amit-amit ih aya santri nu kitu di dieu aya teu? Teu aya nya? Alhamdulillah teu aya nu ngaku. Teu aya nu ngaku. Terakhir, sok sadaya pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri, gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat darajatna ku Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 28 rajin ngaji tapi nu hiji henteu. Kedul lain. Nurut ka guru sabab ku guruna dicaram. Eta santri nu hiji geus ngelek kitab rek ka majlis, cek ama ajengan. Ka mana jang? Ka majlis pan ama ayeuna ngaos balagan, ulah ngaji. Naon atuh ama abdi? Seusehan baju ama. Nurut eta si santri. Init ka kobong nunda kitab terus berangkat ka imah ajengan, mumpul acuk ajengan nu kalalotor. Seksi nyeuseuh manehna mah. Batur ngaji manehna mah gusrak we di kulah. Kan eta kulah panyeuseuhan deket jeung majlis. Setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseuh. Unggal poe kitu. Dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 28 di jero majlis. Rek ngetes tauhidna, ngetes ma'rifat ka Allah. Pangneangankeun manuk ka leuweung santrinya, ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus meunang mencit. Pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha. Kartos, kartos ama, ayo berangkat ayeuna ka leuweung. Ngabring nu 28 ka leuweung. Si santri ngur nyeuseuh gura-giru. Beres nyeuseuh susuhan dipoe-poekeun. Nyamper ka majelis taklim ka ajengan nyamperkeun. Aya naon santri? Ama ari abdi teu dipiwarang ka leuweung, maneh mah capek geus nyeuseuh. Henteu ama teu capek. Bener, henteu abdi ge hayang atuh ka leuweung milarian manuk. Nyaho tugasna. Pencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha, setorkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit. Hah, susul barudak buru-buru. Ya si tuang nyeuseuh bruk ka leuweung. Singkat cerita du 28 geus daratang ngajingjing manuk pararaeh getihan. Cek ajengan, di mana mencitna? Na luhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi, abdi naik kana tatangkalan ningali ka harap teh sasa pencit buru-buru. Lulus. Ya di mana? Di jero guha ama aya guha di ditu manuk geus beunang canak ka guha pencit ku abdi teh sasa ama. Lulus. Itu mana? Handapeun rungun awi ama, ieu di handapeun tebing ama, poek teh sasa pencit manukna di dinya. Kaharti ku akal. Tojol tukang nyeuseuh, mamoal manuk hirup keneh. Pan diseung-sarikeun ku babaturanana. Cek ajengan, eta kunaon monok teu dipencit, teu bisa mencit. Biasa mah, atuh kunaon teu dipencit? Sieun, sieun kunaon? Sieun kanyahoan, naik kana tatangkalan barudak ge bisaeun. Ama abdi ge entos kadinya kan teu jadi. Ka guha, aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna. Hanapeun ukun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna. Naon sababna? Pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha. Emang loba jelema di leuweung? Teu aya abdi jeung manuk. Atuh pencit bae. Aya keneh nu nyahoeun ama ka mana aya lumpat abdi nyahoeun wae. Saha? Allah ningalikeun wae ama. Cek ajengan geuning sia nu lulus mah. Sok sanajan tadi mah tukang nyeuseuh eta si santri pangkatna tapi ma'rifat geus kana ihsan. Anta budallah ka annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah, tapi ingat anjeun moal mampu ningali ka Allah, ngan Allah tetap ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan. Ma'rifat bil af'al, bil ma'rifat bidzat. Lain ningali zatna Allah, tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek, dinu sepi, dinu caang, dinu rame, hatena tetap ngait, Allah terus ningalikeun. Subhan. Cek ajengan maneh nu lulus mah geuning. Sok nyeusuh deui biasa, nyeusuh deui bae. Caritana ajengan rek ka Mekah, naik kapal laut baheula. Naik kapal laut 8 bulan deui. Ya cek ajengan jang, ayeuna pre heula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun. Menta doa ka indung bapa maneh. Ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih. Ceurik ieu budak santri tukang nyeusuh dikulah ceurik. Ngan memeh libur ama rek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Si tukang nyeusuh salah denge bari nyeusuh oh eta jang mentas tuluy bekuntul si arunggul dina gawir buntutna ngajir salah denge. Singkat carita bubar santri balalik ka lemurna. Begitu geus saminggu pere baralik deui santri ka Kobong hayang panggih jeung ajengan nu rek ka Mekah. Barang datang ka Kobong kasampak ibu ajengan nyalira keur nangis. Cek santri, ibu ama di mana? Jang ama geus berangkat tadi subuh ka palabuhan. Ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempet nyepeng nyium pandangan ajengan, teu sempet netep wajah guru, teu sempet didoakeun heula ku guru. Cek ibu ajengan, jang ka majelis wae ulah careurik di dieu doakeun ama sing panjang umur. Nya pan 8 sasih moal penakeun bae kumaha atuh da geus dipercepat pemberangkatanana. Nu 28 mah ka majelis tapi si tukang nyeuseuk tipe cinta na ka guru lain deui beda. Kualitas cinta ka guru si tukang nyeuseuk bebeja ka ibu ajengan, ibu abdi bade nyusul ka palabuhan sugane ka palaut nu berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat. Aik naon kitu santri, abdi mah hoyong nyium heula pandangan ama, hoyong didoakeun heula ku ama, hoyong neuteub heula wajah ama, sugan we kateteup heula mah wajah ama. Ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong ama di Mekah, setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama. Cek ibu ajengan bari nangis, nah kumulia-mulia teuing maneh. Susul jeung ka palabuhan sugan ka udag. Lumpat si santri ka palabuhan, nyampe ka palabuhan aya pengaman palabuhan, Pak, kapal laut nu ngaberangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna Pak? Itu tuh tuh di tengah laut geus berangkat tadi sajam. Tadi tuh tuh laut tuh kapal laut tuh geus jauh. Ceurik si tukang nyeuseuk, kunaon kitu jang? Pun guru ka Mekah ngan abdi teh acan penak heula, abdi hoyong nyium tanganna heula, hoyong didoakeun. Geus kumaha nyusulna atuh ah. Tong sia wani mah ngojay. Si santri inget ieu tukang nyeuseuk. Memeh pre ngadenge wirid jang mentas. Langsung ngadeukeutan sisi laut. Cek si santri tukang nyeuseuk, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi, abdi hoyong nyium heula pun guru Gusti. Tul buru kuntul sing arugul nagawir buntutna ngacir buat jeleng ka laut satpam pingsan. Oh disangkana meureunan bunuh juhri bunuh diri. Eta si santri luncat ka laut henteu tilelep malah ngambang sukuna napak di luhur laut. Lari. Satpam hudang, begitu hudang eta santri lumpat gelepek deui pingsan. Si santri lumpat hudang kapal laut 10 meter deui rek narek nepirik deket. Aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas, kaset, jangkung, Ngajagaan eta si santri nu keur lumpat. Assalamualaikum. Si santri punten Pak, waalaikumsalam. Ulah ngajagaan Pak, abdi keur ngudang kapal laut. Lah ieu jin apa malaikat ieu? Ye, jalmi, jalmi. Tukang nyeuseuh santri. Ceuk eta hamba Allah jelema. Wah hebat-hebat teh elmuna jelema bisa ngapak luhur lautan. Ke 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 ke. Emang sih lumpat. Ngudag pun guru bade ibadah haji ngan abdi teh acan penak heula. Ulama eta teh ulama besar, guru abdi di pasantren, abdi santrina, abdi hayang nyium heula pananganna hayang didoakeun heula. Aing geus kitu mek balik deui ka kobong. Teu sieun anjeun maot ti lelep teu. Sabab cinta abdi ka guru. Ke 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 ke. Maca naon eta dibere wiridan ku guru, ku pun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimat natul berkuntul sarungkul gabir bututang ngacir ta eta. Ceuk hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu. Aya ge jang jang mentas mah la tudrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir. Aya ge eta. Henteu ceuk guru ge tul berkuntul eta. La tudrikul absor sok geura baca, si santri maca karake la tudrik terlep. Si santri tilelep. Dijingjing ku hamba Allah disalametkeun ge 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 nu sia nu sia pake nu sia. Beda kitab jeung aing geuning. Si santri tul berkuntul jelegedeg tuh nu abdi ieu. Cek hamba Allah ieu lain masalah tul berkuntul, sapi sia ngamuliakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun. Hebat kacinta anjeun ka ulama, nepi ka diangkat derajat anjeun ku Allah, hebat. Sae sae sae. Assalamualaikum. Leungit eta si hamba Allah, si santri lumpat deui ngapiur gebelesat. Nepi kana tangga nu aya di luar kapal laut dicakal budak santri naik. Begitu asup ka jero kapal laut, ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik. Ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah, ama di mana atuh ama jabarebuan. Celok di tengah. Ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu dianggon anu diseuseuh kamari ku manehna. BHS anu geus bolong di dieu, da urut rokok, da ajenganana ahli hisap. Tukang cek si santri, ama ajengan keur tungkul di gua brug lahunana ku santri tukang nyeuseuh. Ama reuwas ajengan. Juring, juring. Reuwas nama aya tukang nyeuseuh di jero kapal laut, mantak disebut juring. Cek santri, ama meni tega nyebut jurig abdi murid ama tukang nyeuseuh. Atau lamun santrina jurig guruna naon? Lain aing maneh aya di dieu. Barudak di mana? Di kobong. Arek naon ka dieu? Abdi teh hayang penak jeung ama. Da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan. Abdi teh hayang nyium heula pandangan ama. Abdi hayang neuteub heula wajah ama. Abdi hayang didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dieu, dianterkeun ku saha? Lumpat ama. Hah? Lumpat naon? Na luhur laut. Astagfirullah. Sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing kieu carana. Aing ge can bisa. Eta boga ilmu ti mana sih? Ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseuh, memeh libur, ta ieu cenah di mana mentas, cai eueuh jambatan, sungai, baca kalimat, tuluy berkuntul, sarungul, gabir, butuh kacir. Ajengan mikir lieur ke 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 ke. Sia apa aing nu sesat? Asa can peneh wirid kitu aya gelap tudrikuhul absor eta duka atuh ama ngan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru. Ngambang na luhur lautan, ngambang teu sieun maot ti lelep henteu ama. Naha abdi yakin nah hate abdi abdi bakal penak jeung ama, hoyong nyium heula pandangan ama. Nangis ajengan nyurucud langsung. Cek ajengan, ngaku mulia-mulia tinjang. Tapi karela narohkeun nyawa hayang panggih jeung ama. Pan 8 sasih moal penak jeung ama, ama di Mekah abdi di pasantren. Meureunan etos netep ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama. Jadi hayang naon? Hayang netep wajah ama. Ridho. Sok nengak tetep wajah ama. Ditetep. Si santri nyurucut cai mata, guruna nyurucut cai mata cinta. Guru ka murid, murid ka guru mahabbah. Hayang naon deui jang? Hayang nyium pandangan ama. Sok cium, cium. Hayang naon deui? Hayang didoakeun ku ama. sing manfaat hirup maneh jang umat. Amin. Ama tos reug-reug hate abdi, ayeuna abdi bade uih ka darat, bade uih deui ka pasantren, ama sing sehat, sing panjang yuswa. Assalamualaikum. Ketika si santri ngalos teu bisa lempang, leungeunna dicekel ku ajengan pageuh. Rek ka mana jang? Bade ka pasantren deui. Ulah, baturan ama ka Mekah. Milu hajian jeung guru. Subhan, diangkat derajatna ku Allah. Babaturan mah mewek we ngadu panjang-panjang leho di kobong. Hayang teu manfaat ilmu. Jaga akhlak anu jadi guru. Yuk urang muliakeun guru urang, doakeun setiap waktu. Amin.